hayang boga anak ti si Akang. Geus pasti anak aing goreng tiga si Akang. Aing ayeuna mah tambah giruk bae ka si Akang, mending diusir ku aing eta si Akang. Kemana ieu si Akang? Arek diusir ku aing. Jika nama dipipir ieu jelema. Aono. Aing kumaha ayeuna? Apa tinggalkeun bae kitu nya si Aono? Ya saya kan lagi geus hamil. Nanaonan yuk. Akang graidit ka itu ulah cicing jeung Nyai deui. Kunaan dikitu Nyai? Nyai mambong boga anak ti Akang. Geus graidit ka itu. Naon nempokeun indit? Ya beneran eka, kira aing nolagaan sang usir si Aono. Beneran aing mah. Baju si Akang hiji deui balangkeun ku aing. Teu nyangka si Nyai tega ngusir aing. Kudu ka mana ieu aing? Arek naon si Opa ka dieu? Opa mah penasaran ka Aono. Penasaran naon Opa? Aono penasaran bareng tuh jeung si Nyai. Panaing ngateul keneh bae. Padahal geus ngadahar obat ateul. Make bedak kitunya. Kan aing jadi tunduh. Pernah cana Ono sare bareng yang si Nyai? Pernah Opa. Pantesan si Nyai hamil. Si Aono geus diusir ku si Nyai. Aing geus eueuh harapan deui ka unjing si Aono. Jadi si Nyai na hamil. Mending diusir ku aing si Nyai, ulah sareng ngontrak deui di imah aing. Opa, panain kerhamil. Sabar usia. Nek ini kamu menelus. Tak peduli aing mah.
aing mau waka indit lah. Sugan be hate si opang ke leler. Balik deui ka si Nyai. Kan lah si Nyai mah ditinggalkeun heulan ku aing. Aing mending kan waki heulan. Aya eueuh nya akina. Asana ye tempat akina si opa. I eta saha nu ngedang di dinya? I jadi malin aki opa. Imas aona. Aona. Opa. Aona kenaon di nu aki opa? Aing arek cicing diri hula opa. Aona arek cicing diri hula dinu aki opa. Arek nempok kiemah karunya ka Aona. Menang ente opa. Aing cicing diri hula. Atuh sok bae Aona. Anu bener lah. Selayaknya engkau tahu.